perdana ini kita, Jong. Oke ya. Tah yuk. Tali panali useup ala-ala lembur. Moralit guys. Kita samain dulu ujungnya ya. Ini mah lepasin aja, yang penting mah ujungnya dulu pegang, samain, tarik. Terus rat. Kita reset. Nah. Terus yuk, nya. Dirapetkeun tah, Mamang. Dirapetkeun. Anu ditalikeun kana beheungna ieu nu asup kana usuk. Tong talikeun ya. Terserah si abang-abang, terserah si teteh-teteh. Arek sabaraha ngalilitkeunna. Lamun Mamang tis mah opat bae cukup cekap. Empatnya tarik. Pilarian ujungna. Aduh. Nah, kurang masukkeun sret. Tarik. Cangreudkeun. Dicangreudkeun di benyeng. Oh, gitu. Nah. Hiji kenur gitu asup. Aing madak. Tangorok lobang usep detik-detik kayaknya. Yuk. Iya proses ngarara. Lamun bahasa Indonesia nak ngalinting kenur, ngalinting. Lamun di bahasa lemburna ngarara. Di carana kieu. Diikat ku batu. Usupna cangkolkeun di luhur, tanya. Tinggal itu. Nah, cangkolkeun di luhur. Tinggal di paresak. Tah. Ieu nak diputer kos kita. Tah, sebelah lagi ya. Sampai sarua luhur batana kita cair. Iya, Mas jauh kenenya. Sekitar 10 sentian keneh. Tah, satu sarua urang talian kenurakan sadua-duana ratakeun. Tah. Geus pageuyeuh, wa. Tah, geus kieu urang golerkeun, keun antapkeun sinang ngalara sorangan. Hong muter tuh. Tanpa rekayasa ya, muter sorangan, bukan sulap, bukan sihir. Batang ngapung bisa muter. Antepkeun bae kayak jadi. Jadi gitu, dulur, bisi aya nu rek kalara ulah make dipret kana pingping langsung begantung ku bata. Bisi bulu irung marurag. Tuh, kan ngarara sorangan. Oke, inilah dia perjalanan kita untuk mencari belut babon di leuweung-leuweung. Di sini masih leuweung, masih rawan anaconda cenah ge, lur. Jadi tibalah kita di sini. Ada geyon. Di sana si Uwa udah memanggil-manggil, katanya mengegel, belutnya ngegel. Oke guys, kita kesini, belutnya ngegel. Gede letik Wak. Nyenud.
Kiki. Kaikun anjing mah. Aing Aduh guys, rupanya kita jong. kena disentang orang. Gimana perasaannya setelah penarikan perdana ini kita jong? Oke guys. Oke.